ar-ruqa jamu ruqyatin, bahwa ruqa dirinya mangpikeun lafaz mufrad adapun lafaz jama' mangpikeun lafaz jama' anu mana mufradna adalah ruqyah. Mufradna kata tunggalna adalah ruqyah, adapun jama'na adalah ruqa. Wahya al-mudah allati yulqa biha sahibul afah, bahwa dimaksud ruqyah apalagi ruqa di dia al-mudah, permohonan perlindungan allati yulqa biha sahibul afah, anu dibacakeun ka sahibul afah terhadap orang yang terkena penyakit. Kalau huma seperti penyakit demam, wasarah atau nabi penyakit sawan, ketakutan, wa ghairi zalik minal afat, sinaran penyakit-penyakit anu sanesna, wa tusammal azaim, sareng ruqyah oge sok disebut al azaim. Al azaim atau nabi mantra-mantra. Taeta mengenai pengertian ruqa mangrupikeun lafaz jama' dina ruqyatun, ruqyah mufradna jama'na ar-ruqa. Anu mana mereka payuna bahwa ruqyah terbagi dua, aya ruqyah syar'iyyah, aya ruqyah ghair syar'i gitu. Aya ruqyah anu disyariatkeun, aya ruqyah anu teu disyariatkeun, ataupun al-mamnu'ah ruqyah anu terlarang. Sok diterjemahkeun ruqyah al-mamnu'ah mah jampi-jampi ataupun mantra-mantra. Selanjutnya anwaruha mengenai macam eta ruqyah wa hukum kulli nau'in, sareng hukum setiap macam tersebut. An-naul awal macam pertama ar-ruqa al-masyru'ah, ruqyah anu disyariatkeun. Wa hiya maka nakhalian minasyirki, ruqyah anu disyariatkeun teh maka nakhalian minasyirki, selama ruqyah tersebut kosong bersih daripada unsur kesyirikan. Bi an yaqra' alal marid, kuyen dibacakeun alal marid terhadap pasien orang yang sakit, syai'un minal Qur'an, satu bacaan yang diambil dari Al-Qur'an, al-ya'udzu bi asma'illah, ataupun berlindung dengan nama-nama Allah, dengan menyebut nama-nama Allah, wa sifatihi, sareng sifat-sifat Allah. Fahadha mubahun, maka ruqyah yang seperti ini mubahun, hukumna boleh. Lihanan Nabi sallallahu alaihi wasallam, karena Nabi sallallahu alaihi wasallam qad raqa, sungguh beliau telah meruqyah, wa amara birruqa, sareng Nabi sallallahu marentahkeun kana ngaruqyah, wa ajazaha, sareng memperbolehkan kana meruqyah atanapi ngajampe gitu. Tah jampe atanapi ruqyah anu diperbolehkan teh selama ruqyah atanapi jampe tersebut kosong daripada unsur-unsur kesyirikan. Nyata lebih salamat kuyen dibacakeun ka orang anu sakit teh satu ayat atanapi satu bacaan anu diambil tina Al-Qur'an, atanapi tina hadis sahih, atanapi berlindung dengan nama-nama Allah, atanapi berlindung dengan menyebutkan sifat-sifat Allah. Jadi dina eta doana atanapi jampena menyebut asma-asma Allah, menyebutkan sifat-sifat Allah. Nah itu jelas mubahun. Ruqyah jampe anu sapertos itu hukumna boleh, bahkan sanes boleh, tapi Nabi SAW sendiri pernah meruqyah dan memerintahkan untuk meruqyah ngajampe dengan lafaz-lafaz anu diambil tina Al-Qur'an ataupun tina hadis sahih, dengan menyebut-nyebut asma-asma Allah, asmaul husna, ataupun sifat-sifat Allah. Nah, jelas pertama bahwa ruqyah terbagi dua macam. Pertama, ruqyah yang diperbolehkan seperti namanya. Kaduana syurutul ruqa as-syar'iyyah, aya syarat-syarat ruqyah anu syar'i. Sareng salajengna mengenai syarat-syarat ruqyah syar'iyyah, syarat-syarat jampe anu syar'i.
innalil ruqa al masyru'ah surutan. Saestuna ruqyah syariah memiliki syarat. Zakaroha ahlul ilmi, para ulama parantos menyebutkan yang bagi al ilmu biha, mesti orang mengetahuinya. Wal ihtimam, oke, memperhatikan, wal amalu ala tawafuliha inda ruqyah, oke, ngamalkeun dengan memenuhi persyaratan tatkala meruqyah atau ngajampe. Wahya antakuna bil kitab, pertama bahwa ruqyah tersebut antakuna bil kitab, ngajampe dengan Al-Quran, was sunnah atau nabi ngajampe seraku hadis sahih, doa-doa anu diambil tina hadis, wabil lugatil arabiyah, salajengna oge jampe tersebut ruqyah tersebut dengan bahasa Arab. Lamun mampu, adapun lamun teu mampu bahasa Arab dengan bahasa naon wae termasuk bahasa Sunda, tapi dengan catatan dina lafal tersebut bersih tina unsur kesyirikan. Jadi murni memohon kesembuhan ya Allah, lahir secara batin gitu. Baik batin memohon kesembuhan ke Allah, lahir naoge dina lafal naoge langsung memohon ke Allah. Ma'atiqadi anallah wal mu'assir, bari nekatkeun saestuna Allah al mu'assir, anu berpengaruh, anu memberikan kesembuhan. Wa naha sababun faqat, jeung saestuna jampe tersebut sababun faqat, hanya sebatas sebab unggul. Nah itulah syarat-syarat ruqyah anu syar'i gitu. Bahwa ruqyah teh diperbolehkan, dikengkeun, bahkan Nabi sallallahu alaihi wasallam sendiri pernah beruqyah merintahkeun kana ruqyah karena ngajampe sareng memperbolehkan dengan syarat bahwa jampe tersebut diambil tina Al-Qur'an, ayat-ayat Al-Qur'an lebih salamet atau Nabi diambil tina doa-doa kawarid tina hadis-hadis sahih atau Nabi jampe tersebut dengan bahasa Arab ataupun lamun teu mampu bahasa naon wae termasuk bahasa Sunda, anu terpenting dina lafaz tersebut bersih tina permohonan kasalian ti Allah tadi. Dina bahasa tersebut baik secara lafaz ataupun secara makna, jadi lurus memohon pertolongan ke Allah Subhanahu wa taala. Bari anggar ditekadkeun saestuna Allah adalah Al-Mu'assir, anu memberikan pengaruh, anu memberikan efek kesembuhan. Jadi saestuna jampe atau ruqyah tersebut hanya sebatas sebab unggul. Usaha mengerti hanya sebatas sebab unggul, jadi sebabnya tidak anu syar'i. Maka yang terbaik diambil daripada Al-Quran ataupun hadis sahih. Ataupun boleh diperbolehkan dengan bahasa Arab, diterjemahkan ke bahasa Arab atau ke bahasa Sunda selama bersih tidak unsur kesyirikan. Berdasarkan dalil Auf bin Malik radhiyallahu an, Auf bin Malik radhiyallahu an, sahabat kunna nuraqib fil jahiliyah, buktos Nabi sadaya saur sahabat Auf bin Malik nuraqib fil jahiliyah, sok ngajampe di zaman jahiliyah. Jadi ngajampe teh sanes kebiasaan engal, tapi kebiasaan di zaman kapungkur kene saur Auf bin Malik bahwa abdi sadaya sok ngajampe di zaman jahiliyah. Fakulna, maka kami berkata, Auf bin Malik, ya Rasulullah, kaifa tara bidzalik, wahai Rasulullah, kumaha pendapat anjeun bidzalik mengenai ngajampe eta. Sabab bari tos biasa di kampung oge di zaman jahiliyah kene sok ngaruqyah, sok ngajampe, tadi taroskeun ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faqala, maka Nabi bersabda, a'ridu alayya liqakum, a'ridu alayya ruqakum, jing sok temongkeun jampe anjeun teh ka kaula kumaha, la ba'sa bil ruqa malam yakun bihi syirkun. Saur Nabi, la ba'sa bil ruqa, teu naon bil ruqa dengan jampe tersebut, malam yakun bihi syirkun, selama tidak mengandung unsur kesyirikan. Sok sanajan eta ruqyah teh sok dibacakeun baheula di zaman jahiliyah gitu. Tapi selama teu mengandung kesyirikan, sama Nabi lapa sah, tidak apa-apa.
rawahu Muslim, hadis riwayat Muslim. Mata tadi oke boleh jelas diambil tina Al-Qur'an mah eta jampe atau nabi tina hadis sahih atau nabi dengan berbahasa Arab atau nabi bahasa non yang mampu dengan catatan bersih tidak unsur kesyirikan, yakni secara lahir dan batin eta jampe teh memohon pertolongan ka Allah Subhanahu wa taala bari ditekadkeun kudu ngaruqyah oge anu di jampena bahwa hanya Allah semata yang memberikan pertolongan kesembuhan. Itu hanya sebatas sebab. Selanjutnya kaifiyatuha mengenai kaifiyah eta ruqyah syar'iyyah an yaqra'al ayatil qur'aniyah, kaifiyahna tata carana an yaqra'al ayatil qur'aniyah yen ku jalan macakeun ayat Al-Qur'an awil aniyatin nabawiyah al-waridah atau nanti ku jalan ngabacakeun doa-doa anu kawarid anu sumping ti Nabi dina hadis wayan usul-alal marid, kemudian meniup terhadap orang yang sakit, baik tiupan tersebut disertai air ludah ataupun tiupan kosong. Itu kaifiyahna. Kama jaa fi hadis Aisyah radhiyallahu anha, sebagaimana para tersumping keterangan dina hadis Aisyah radhiyallahu anha. Anan Nabiya sallallahu alaihi wasallam, saestuna Nabi sallallahu alaihi wasallam kana yu'awidu ba'da ahlihi, buktos Nabi SAW memohon perlindungan untuk sebahagian keluarganya. Wayat yamsahu biyadihil yumna, kemudian Nabi SAW musab kupanangan katuhuna, kupanangan kanana yang bari ngucapkeun Allahumma rabbana si'adhibil ba'sa wasfihi wa anta syafi la shifa illa shifauka shifaan la yughadiru saqaman, rawahu Bukhari, hadis riwayat Al-Bukhari. Eta kaifiyahna dengan jalan meniup pasien bari nglapalkeun eta ruqyah eta jampe baik tiupan tersebut disertai dengan sedikit air liur gitu. Sebagaimana Nabi SAW memohon perlindungan, membacakan doa perlindungan, mohon perlindungan ke Allah untuk melindungi sebahagian keluarganya bari ngusap kupanangan kanan gitu. Kupanangan kanan bari diusap bari diucapkeun Allahumma ruqyahna Allahumma rabbanasi, wahai rabbanasi penguasa manusia, Tuhannya manusia, adhibil ba'sa pamugi dilenyapkan, dihilangkan penyakit, wasfihi oge damangkeun wa anta syafi, dari anjeun yakni Allah asy-syafi sang juru penyembuh, la syifa illa syifauka, tidak kadamangan illa syifauka kecuali kadamangan anu dipaparinkeun ku anjeun, syifaan la yughadiru saqaman, yakni kadamangan atau kesembuhan la yughadiru saqaman anu henteu meninggalkan cacat atau lebih bekas betul-betul damai. Eta salah sawios dalil mengenai kaifiyah ruqyah syar'iyyah. Salajengna an-nausani bagian kedua ar-ruqya al-mamnu'ah, ruqyah anu terlarang. Kumagi aya ruqyah anu syar'i, aya ruqyah anu ghair syar'i. Aya jampe anu di ACC syariat dibolehkan bahkan dianjurkan bahkan dicontohkan oleh Nabi sareng para sahabat. Aya ruqyah jampe anu terlarang, yakni anu hukumna baikna bisa menjerumuskan kana kesyirikan. Hukumaha ruqyah anu terlarang, jampe anu terlarang wahia mastamala ala syirki, yakni jampe anu mengandung unsur kesyirikan. Nukumaha anu mengandung unsur kesyirikan teh, syirik adalah perbuatan atau sifatna melakukan disebut musyrik teh. Wahyal lati yusta'anu biha bi ghairillah, anu mana dina eta jampe teh aya segi memohon pertolongan kasalian ti Allah. Eta dan kuncina aya yusta'anu biha bi ghairillah, dina lapan jampe tersebut aya menta kasalian ti Allah min du'ai ghairillah,
tina ngadoa kasalian ti Allah. Contohna kaduko bi asmail jin, seperti ngarukyah ngajampe ku jalan nyebutan ngaran-ngaran jin, au bi asmail malaikah atau nabi dengan menyebut nama-nama malaikat, maksudnya mohon pertolongan kadinya. Wal anbiya nyebut nama para nabi wassolihin jeung orang-orang salih pahada mau liqaillah, yakni maksudnya berdoa kasalian di Allah, minta kajin, memohon kesembuhan ke malaikat, ke para nabi, ke orang-orang salih, itu adalah berdoa kasalian di Allah. Wa syirkun akbar, tah ari kikituan mah termasuk karena kategori syirik akbar, syirik besar. Dan ternyata anu janten patokanana jadi tadi oke nu disebut ruqyah syar'iyyah intina sauna bil ba'sa bil ruqa malam yakun fihi syirkun. Dengan naon dina masalah ruqyah sekalipun ruqyah di zaman jahiliyah baheula kan Ka'ab bin Malik, selama ruqyah atau jampe tersebut teu mengandung unsur-unsur kesyirikan, yakni aya sisi memohon pertolongan kasalian ti Allah. Itu adalah ari memohon pertolongan kasalian ti Allah termasuk karena syirik akbar gitu. Kumargi anu memberikan kesembuhan, itu adalah hak prerogatif Allah Subhanahu wa taala. Salajengna at-tamaim kaduana adalah tamimah. Eta salah sawios gambaran amal dina perbuatan syirik adalah jampi-jampi atau nabi mantra-mantra gitu. Anu mana jampi-jampi mantra-mantra tersebut mengandung unsur kesyirikan, termasuk dari tolasim gitu. Ayat tolasim aling tolasim mah sok disebut jang jawokan gitu. Sebab dina eta bahasa teh loba bahasa anu teu kahati gitu. Baik macana teu apal padahal eta memohon kasalian Allah itu lebih baik ditinggalkan. Tolasim atau jang jawokan gitu. Aya bahasa-bahasa anu teu dimengerti gitu. Nah, salajengna at-tamaim kaduana adalah tamimah atau jimat, makna pengertian tamimah jamu tamimatin at-tamaim hiya jamu tamimatin. Jadi dimaksud tamaim jamu tamimatin merupakan lapan jama tina tamimah gitu. Ain pronama tamimah jama nama tamaim. Seperti tadi ari kata tunggal nama atau nabi mufrad nama ruqyah, adapun kata plural kata nabi jamakna adalah ar-ruqa. Ya guys, sami mufrad nama kata tunggal na tamimah satu jimat gitu. Adapun ari lafaz jamak nama adalah at-tamaim jimat-jimat. Wa hiya mayu aliku ala akna disibyan. Nudi maksad tamimah atau nabi tamaim mayu aliku ala anak isibyan, perkara anu sok dikongkorongkeun ala anak isibyan dina leher anak-anak gitu. Dina beureun barudak dikongkorongkeun, maksudna lain semata-mata dikongkorongkeun lain semata hiasan, tapi lidah ilain pikeun nolak sihir gitu. Waqad nolak sihir khususna umumna bikin tolak bala. Waqad yu'aliku alal kibar minat rijal. Bahkan terkadang eta perkara teh sok dicantelkeun, sok dikongkorongkeun alal kibar ka orang dewasa, alal kibar minat rijal terhadap orang dewasa. Wanita baik itu laki-laki ataupun perempuan, aw alad dawam, tapi sareng sok dikalungkeun alad dawam, sok dipasang dicantelkeun alat dawam dina binatang peliharaan dalam rangka tolak bala wasayarat sareng sok dicantelkeun digantelkeun dina kendaraan wa ghairiha sinarang anu sanesna. Ta eta patokan tamimah janten sanes semata-mata digantungkeun ataupun dicantelkeun, tapi aya tujuan lebih, yakni dalam rangka nolak madarat atau nabi ngambil manfaat gitu. Eta termasuk karena kategori tamimah, termasuk karena kategori jimat gitu. Bahwa barang atau nabi benda tersebut nama gitu,
digantung dan disandarkan baik di leher anak-anak tetapi orang dewasa, baik itu di laki-laki ataupun wanita, atanapi dina hewan peliharaan, dina kendaraan dalam rangka tolak bala, atanapi dalam rangka mengambil kemanfaatan panglaris dan lain sebagainya. Anaul awal macam pertama maka minal Quran. Maka minal Quran harusnya tamimah oge angka bagi dua gitu ya. Tamimah oge anu dijanten tamimah bisa digantel-gantel gitu dalam rangka nolak madarat, tolak bala atau nabi narik kemanfaatan terbagi dua. Anaul awal bagian pertama maka minal Quran. Anu didamel tamimah tersebut, anu dicanggalkan tersebut maka minal Quran. Tina Al-Quran gitu ya maka minal Quran dijanji maka tina Al-Quran kumaha carana bi an yaktuba ayatin minal Quran ku jalan yang nuliskeun ayat-ayat Al-Quran secara murni teu dicampuran ku saja wa yu'alliquha lil istisfa'i biha jeung dicantelkeun digantelkeun misalnya dikongkongkeun lil istisfa'i biha dalam rangka ngalap kesembuhan ku jalan nyantelkeun ayat Al-Quran tersebut ku jalan ditulis dalam rangka memohon kesembuhan. Fahadana qad ikhtalafa ulama fi hukmi ta'liqihi ala kawaini. Adapun macam seperti kieu didamel tamimah adalah tina ayat Al-Quran ku jalan ditulisnya tuluy dicantelkeun. Memang para ulama berbeda pendapat gitu, sehingga ayat al-qaul gitu. Hartosna saur sapari ulama salaf aya nu membolehkan gitu. Lamun didamel tamimahna tina Al-Quran secara murni gitu nya. Secara murni tina Al-Quran gitu teu dicampur-campur ku bahasa-bahasa nu teu dimengerti gitu. Tak ada pun lamun dicampur-campur ku bahasa-bahasa nu teu dimengerti mah eta mah teu para ulama tidak membolehkan gitu. Sebab dikhawatirkan bisa ya unsur kesyirikan atau nanti melecehkan karena Al-Quran. Tapi ya ayat Al-Quran secara murni gitu. Dalam rangka memohon kesembuhan ke Allah Subhanahu wa taala. Saur sekali ulama salaf aya membolehkan. Tapi wasahih al-man'u, tapi ada sahih mah melarang. Sepertos Abdullah bin Mas'ud, Ibnu Mas'ud tidak memperbolehkan sekalipun yang dijadikan tamimah itu adalah Al-Quran. Nah dasarna andina berdasar karena umum sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam man talaqat tamimatan faqad asyraka. Karena umumna sabda eta man talaqat tamimatan faqad asyraka sing sajalma anu nyantelkeun anu ngagantungkeun tamimah faqad asyraka sungguh telah berbuat syirik gitu. Sareng dalil man talaqat tamimatan fala atamalahu sing sajalma anu ngongkrongkeun tamimah fala atamalahu maka Allah tidak akan memberikan kawaluya ke dirina gitu. Nah sehingga lamun anu didamel tamimah tina ayat Al-Quran secara murni sakarene para ulama berbeda pendapat. Sebahagian ulama salaf yang memperbolehkan, sebahagian melarang. Cuma wasahih anu sahih bahkan dalam rangka sadud dariah adalah melarang gitu. Berdasar karena umumna sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam tamimatan faqad asyraka sing sajalma anu ngongkorongkeun tamimah faqad asyraka sungguh telah berbuat syirik. Termasuk Ibnu Arabi berkata wa ta'liqul Quran laisa minas sunnah. Sareng ngagawing-gawing Al-Quran itu laisa minas sunnah dan termasuk tina bagian tina sunnah. Wa anta nyunah ketuai nama sunnah bihi ad-dzikru duna ta'liq. Sedangkan anu nyunah mah ayat Al-Quran mah jalan didikirkeun yakni dilafalkeun gitu. Ku jalan dibacakeun duna ta'liq teu digawing-gawing kitu. Sok madaratna lamun eta ayat Al-Quran kabawa ka WC kabawa ka tempat-tempat kotor gitu. Mata katos aya sahih mah melarang walaupun tina diambil tina ayat Al-Quran. Selanjutnya anaulusani minat tamaim bagian kedua tina tamimah huwa maka min ghairil Quran mimma yu'aliku alal askhas adalah jimat tersebut
perkara tersebut diambil daripada selain Al-Quran, lima yu'alik al-asfas anu dikongkorongkan di seseorang. Contohnya misalnya al-khirzi, manik-manik, wal izor, tulang belulang, tulang digawingkeun jimat, wal julud atanapi kulit binatang, kulit mencek, kulit maung, wal wadah, wal wani atanapi kerang, wal huyud benang, wal ni'al atanapi senal, wal masamir termasuk dikalungkeun teh paku atanapi keling, wasma isyayatin nama-nama setan ditulis, wajib nama-nama jin, wattalasim sareng jangjawokan ditulis, fahada muharramun qat'an tahlamun ieu mah muharramun qat'an haram secara pasti gitu. Selain Al-Qur'an mah gitu baik tina benda alam wae mah itu benda nama rek tuna tulang binatang atanapi kulit binatang dengan kepercayaan dalam rangka tolak bala atanapi mengambil manfaat itu haram secara qat'i secara pasti gitu. Wa huwa minasyirki dan termasuk bentuk kesyirikan. Wa huwa yakunu minasyirkil asghar wa huwa yakunu minasyirkil asghar wa qad yakunu minasyirkil akbar. Jeung terkadang bisa terjadi terjerumus karena syirik kecil, wa qad yakunu minasyirkil akbar. Jeung bisa wae terjerumus terbukti termasuk karena syirik akbar bihasbi iqadihi sahibihi bihi tergantung tina patekadan pelakuna. Ngagawingkeun jimat sapertos kitu teh ngagawingkeun kulit binatang atanapi tulang binatang dalam rangka tolak bala atanapi mengambil kemanfaatan itu lamun selain daripada Al-Qur'an sepakat bahwa hal tersebut diharamkan secara pasti, bisa menjerumuskan pelakuna, bisa terjerumus karena syirik asghar, bisa terjerumus karena syirik akbar tergantung keyakinanana gitu. Bisa terjerumus syirik kecil lamun manehna meyakini dai memohon kesembuhan maka Allah ieu mah hanya sebatas jalan syariat gitu. Jalan syariat man kadah anu goer syar'i jeung goer akli gitu. Ngagawingkeun kulit binatang dalam rangka memohon kesembuhan gitu. Kulit maung tapi manehanana ari memohon kesembuhan maka Allah gitu. Ngan ieu kulit binatang mah hanya sebagai sebab syariat gitu. Sebagai asbab unggul gitu. Lamun selama memohon kesembuhan maka Allah hanya sebatas asbab dihukumi dengan syirik asghar gitu, syirik kecil. Syirik kecil terasa besar jantan wasilah jantan tukang lantaran kaituna bisa menjerumuskeun kana syirik akbar. Kumaha anu termasuk syirik akbar lamun hatena kadinya cuma tel gitu. Karena tulang binatang eta, karena jimat eta anu mere kesembuhan dalam kadinya mah gitu. Lamun kadinya mah 100% eta mah syirik besar mukharijun anil millah bisa ngaluarkeun pelakuna tina agama gitu. Lamun maena 100% kadinya bisa gemelenna kana benda eta nu mere kesembuhan anu mere pertolongan gitu. Tapi lamun hanya sebatas asbab unggul mah syirik asghar dihukumina sabab menempuh sebab anu goer syar'i gitu. Nyarikat ku perkara anu jadi syariat gitu. Wa fil hadis sareng dina hadis man ta'allaq syai'an wukila ilaihi sing sahajal mah anu nyantelkeun hiji perkara wukila ilaihi saur Nabi itu wukila ilaihi maka Allah bakal mere ketergantungan ka jalma tersebut kana benda tersebut gitu. Nusok nyantel cuma jadi aya ketergantungan kadinya mun teu bawa jimat eta teh untuk percaya diri gitu. Gila ilaihi jadi Allah disarankeun karena benda tersebut. Jadi dibikin ketagihan sareng dibikin ketergantungan gitu. Anu mana bahwa saur Nabi sallallahu alaihi wasallam dinyatakeun gitu. Innahu qawwat tamaim wa timala tasyirkun. Saestuna mantra-mantra jampi-jampi wa tamaim sareng tamimah jimat-jimat wattiwala tasarang peret syirkun adalah bentuk kesyirikan. Anu mana panjangna hadis tersebut kata binti Zainab anu mana Zainab tersebut panggupikeun salah sayos istrina Abdullah bin Mas'ud hadisna kata binti Abdullah bin Mas'ud qala nyarios Abdullah bin Mas'ud sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul kuring uping Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda
inna ruqa wat tamaim wat tiwalata syirkun. Saestuna mantra-mantra jampi-jampi wat tamaim sareng jimat-jimat wat tiwalata sareng pelet gitu, tiwalah pelet membuat suami jadi mencintai istrinya atau istri mencintai suami gitu. Tiwalah syirkun itu adalah kesyirikan. Saur Ibnu Mas'ud mubing Nabi sallallahu nyarios gitu. Qalat maka Zainab istri Abdullah bin Mas'ud nyarios. Qultu lima taqulu hada. Aku berkata saur Zainab lima taqulu hada. Kunaon anjeun matak nyarios gitu. Wallahi demi Allah saur Zainab istri Ibnu Mas'ud. Demi Allah lakon kanat aini takdiku. Sungguh geus terbukti mata kuring takzibu soca kuring takdibu sok kekerjetan gitu berkedip wa kuntu akhtalifu ila fulanil yahud ini jeung kuring sok ini ka seorang bulan gitu kasih bulan dibangti orang Yahudi gitu saudara maksudna mata datang kasih bulan di orang Yahudi makanya yakin maksudna ngarah dijampe faida rafani sakarat maka lamun si bulan ti orang Yahudi tersebut ngajampe kuring sakana sok cager gitu dan ringan ieu ngaruna sok cager teu kekerjatan wae faqala Abdullah makanya rios Abdullah bin Mas'ud sahabat inna madzaka amalu syaitan eta teh perlu diketahui eta kelakuan setan kana antakuli kama kana Rasulullah sallallahu antakuli kama kana Rasulullah sallallahu inna makana ya inna madzaka amalu syaitan kana yang khosuha biyadi eta teh saestuna mah kalakuan setan kana yang khosuha biyadi anu menggerak-gerakkan setan kana tanganna faida rokoha kafaanha mata kekerjatan eta kalakuan setan musik-musik leungeun setan kana panganan anjeun faida rokoha maka di mana-mana si bulan di kalangan Yahudi ngajampe kafaanha cager gitu cicing setan teh eta mah geus kerjasama antara dukun Yahudi jeung setan gitu. Inna makana yakfika jadi anjeun tuluy ketergantungan kasih bulan di bangsa Yahudi dukun tersebut. Saur Ibnu Mas'ud inna makana yakfika antakula kama kana Rasulullah sallallahu inna ma yakfika hanyalah cukup keur anjeun antakuli yang anjeun ucapkeun kama kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul sebagaimana diucapkan Rasulullah sallallahu adhibil ba'sa rabbanas hilangkanlah penyakit ini rabbanas wahai Tuhan manusia isfi sembuhkanlah anta syafi dasar tunaan anjeun sebagai juru penyembuh la syifa ila syifa kasifaan la yughadiru saqaman anu mana daya kesembuhan kecuali kesembuhan nu diparingkeun ku anjeun sifaan la yughadiru saqaman yaitu kesembuhan anu teu meninggalkan bekas ataupun cacat. Hadis riwayat Abu Dawud nomor 3883. Pada Ibnu Mas'ud suamina membacakan sabda Nabi sallallahu wajana dibandingkan ku Zainab sangat pengalaman. Tapi ternyata geuning dijampe usikulan ti orang Yahudi teh kalah cager ieu panonton kerja tangan ku Ibnu Mas'ud dijelaskeun. Eta teh kalakuan setan gitu di mana-mana anjeun setan musik-musik leungeunna kana panonton anjeun tah di mana-mana anjeun datang kasih bulan di Yahudi maka setan ieu teu ganggu anjeun atos aya kerjasama dalam rangka memparkeun akidah maka cukup cenah anjeun wahai senat mengucapkeun doa anu dibaca ku Nabi sallallahu alaihi wasallam basar banas isyi anta syafi la syifa illa syifa kasifaan la yughadiru saqaman. Nah selanjutnya mauqiful muslim minaruqa wa tamaim syirkiyah kedudukan seorang muslim minaruqa wa tamaim asyirkiyah kedudukan seorang muslim daripada ruqyah jampi-jampi wat tamaim sareng jimat-jimat anu syirik dihukumi syirik. Ba'daan awdahna anna minaruqa setelah jelas bahwa di antara jampe di antara ruqyah wat tamaim sareng jimat ma huwa syirkun aya anu termasuk kana perbuatan syirik. Setelah tadi dijelaskeun ayat biasani ayat yahwarsani mengenai tamimah memang lamun diambil murni dina Al-Qur'an para ulama salaf berbeda pendapat tapi jelas lamun diambil selain daripada Al-Qur'an dan hadis sahih berarti tamimah tersebut dihukumi bentuk unsur bentuk kesyirikan
maka wajib kepada kita anak rifa mauqiful muslim min hadhil asya, wajib kepada kita untuk mengetahui mengenal kedudukan seorang muslim tina perkara ieu li'annahu min aujabil wajib, karena saestuna termasuk di antara perkara anu paling wajib ala muslim pikeun seorang muslim al muhafadzatu ala aqidatihi, menjaga kana akidahna mimma yafsuduha tina perkara tina perkara anu batak ngarusak kana akidahna aw yakhillu biha atanabi bisanya cadah kana akidah gitu. Kumar bisa itu saur musonif palayata atau malayajus minal adwiyah, maka ulah rek menempuh perkara anu teu dimeunangkeun minal adwiyati tina pengobatan walayadhabu ilal mukharrabin, maka ulah rek datang ka tukang ramal wal masmudin atanapi ka dukun-dukun liyu'alija indahu minal amrad pikeun ngubaran di antara aranjeun tina anu gering li'annahu yumariduna qalbah, karena saestuna dukun-dukun tersebut tukang ramal yakni anu melakukan ruqyah goer sami gitu. Anu melakukan mantra-mantra japi-japi atau jimat tersebut yumariduna qalbah eta teh mata ngageringan hate pasien gitu. Jadi gering jeung hatena wa aqidatihi oge ngageringan kana akidahna tahwaman tawakkal ala Allah kaffah, sing sajalma anu tawakkalna ka Allah kaffahu, maka Allah bakal memberikan kecukupan. Sing sajalma anu tawakkalna ka Allah menggantungkan hatena ka Allah Subhanahu wa taala, ketergantungan ka Allah Subhanahu wa taala lain ku campe lain ku jimat, maka Allah bakal memberikan kecukupan gitu. Sebaliknya kan lamun ketergantungan karena benda gitu, mempertuhan benda tungtungna ku Allah wukila ilaihi gitu. Mana diberikan ketergantungan karena benda tersebut dan semangeranan karena benda tersebut gitu. Sebaliknya sebanding wa man tawakkal Allah kaffah, sing sajalma anu tawakkalna ka Allah anu punya ketergantungan ka Allah ngagantungkeun nasibna ka Allah kafahu, maka Allah bakal memberikan kecukupan. Tarupina para bagi sadaya uraian mengenai salah sabios pembicaraan salah sabios bentuk-bentuk perbuatan syirik dicepen sakiwae mudah-mudahan aya dan punten kasul itu para majelis subhanakallah wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.